Tafsir Jalalain surat Ali Imran ayat 118. Tafsir Jalalain surat Ali Imran ayat 118. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ha ingat. Litanbihi. Ari ha di dieu eta pikeun tambeh. Ari ha di dieu eta pikeun tambeh. Litanbihi ari ha di dieu eta pikeun tambeh. Tegesna ngelingan. Antum. Ari marane. Ya ula ilmu minina. Hei sapirang-pirang jalma mukmin. Hei itu sapirang-pirang jalma mukmin. Ya ula ilmu minina. Tuhibbunahum. Etamika cinta maraneh kamaranehna. Tuhibbunahum. Liqorobatihi. Karena patali karabat maranehna. Liqorobatihim. Minkum timaraneh. Wasidakotihim. Yang asih asihanana maranehanana. Wasidakotihim. Wala yuhibbunakum. Tapi hentemika resep maranehna kamaraneh. Wala yuhibbunakum. Limukhalafatihim. Karena nyulayaanana maranehna. Limukhalafatihim. Lakum kamaraneh. Fiddini dina agama. Fiddini dina agama. Watu minuna. Jeng iman maraneh kabeh. Watu minuna jeng iman maraneh kabeh. Bil kitabi. Kana kita. Kullihi. Tegesna sakabehna kitab. Kullihi tegesna sakabehna kitab. Aibil kutubi. Tegesna kana pirang-pirang kitab. Aibil kutubi tegesna kana pirang-pirang kitab. Kulliha. Tegesna sakabehna kitab. Kulliha tegesna sakabehna kitab. Wala yu'minuna. Jeung henteu iman maranehna. Wala yu'minuna jeung henteu iman maraneh. Bikitabikum kana kitab maraneh. Bikitabikum kana kitab maraneh. Wa idza lakukum. Jeung dimana-mana papanggih maranehna kamaraneh. Wa idza lakukum jeung dimana-mana papanggih maranehna kamaraneh. Qalu maka ngomong maranehna. Qalu maka ngomong maranehna. Omonganana. Amanna. Geus iman kuring sararea. Omonganana amanna geus iman kuring sararea. Wa idza khalau. Jeung dimana-mana paduduaan maranehna. Wa idza khalau jeung dimana-mana paduduaan maranehna. Aduh maka ngegelkeun maranehna. Aduh maka ngegelkeun maranehna. Alaikum kamaraneh.
Al-anamila. Al-anamila. Anasa pirang-pirang tungtung ramo. Anasa pirang-pirang tungtung ramo. Al-anamila. Anasa pirang-pirang tungtung ramo. Atrafal asabi'i. Atrafal asabi'i. Tegesna pirang-pirang tungtung, pirang-pirang ramo. Tegesna sapirang-pirang tungtung, sapirang-pirang ramo. Atrafal asabi'i. Tegesna sapirang-pirang tungtung, sapirang-pirang ramo. Minal ghaidi. Minal ghaidi. Tina ambek. Tina ambek. Minal ghaidi. Tina ambek. Syiddatil ghadabi. Syiddatil ghadabi. Tegesna antek na ngambek. Tegasna antekna ambek. Tegasna antekna ambek. Syiddatil ghadabi. Tegasna antekna ambek. Lima kana perkara. Lima kana perkara. Lima kana perkara. Ya rauna. Ya rauna. Anu ningali maranehna. Anu ningali maranehna. Ya rauna anu ningali maranehna. Minati mini tilafikum. Mini tilafikum. Dina repeh rapihna maraneh. Dina repeh rapihna maraneh. Mini tilafikum. Dina repeh rapihna maraneh. Wayu'abbaru jeung dibahasakeun wayu'abbaru jeung dibahasakeun naon ansyiddatil ghadabi naon ansyiddatil ghadabi tina antekna ambek tina antekna ambek tina antekna ambek antekna ambek naon ansyiddatil ghadabi antekna ambek bi'adil anamili bi'adil anamili ku ngegelkeun kana pirang-pirang ramo ku ngegelkeun kana pirang-pirang ramo ku ngegelkeun kana pirang-pirang tungtung ramo ku ngegelkeun kana pirang-pirang tungtung ramo bi'adil anamili ku ngegelkeun kana pirang-pirang tungtung ramo majazan majazan karena majaz karena majaz majazan karena majaz wa illam yakun jeung sok sanajan henteu aya wa illam yakun jeung sok sanajan henteu aya sama sama eta tetep dina eta ngegelkeun eta tetap dina eta ngegelkeun sama eta tetap dina eta tetap dina eta syiddatul ghadabi eta tetap dina eta syiddatul ghadabi sama eta tetap dina eta syiddatul ghadabi addu addu naon addun naon addun ngegel ngegel naon addun ngegel kul ucapkeun ku anjeun kul ucapkeun ku anjeun kul ucapkeun ku anjeun mutu mutu pek maraeh maraneh kabeh pek paraeh maraneh kabeh mutu pek paraeh maraneh bighaidikum bighaidikum ku ambek maraneh bighaidikum ku ambek maraneh ai ubuku tegasna pek tetep maraneh tegasna pek tetep maraneh ail u ai ubuku tegasna pek tetep maraneh alaihi alaihi kana eta ambek alaihi kana eta ambek ilal mauti nepi ka maot ilal mauti nepi ka maot falantarau falantarau maka moal ningali maranehna maka moal ningali maka moal ningali maraneh maka moal ningali maraneh falantarau maka moal ningali maraneh makana perkara makana perkara makana perkara ya surukum ya suruk anu ngabahagiakeun eta mah kamarane anu ngabahagiakeun eta mah kamarane ya surukum anu ngabahagiakeun eta mah kamarane innallaha sayaktosna gusti allah sayaktosna gusti allah innallaha sayaktosna gusti allah alimun alimun eta zat anu maha uninga anu maha uninga alimun eta tetep anu maha uninga eta zat anu maha uninga eta zat anu maha uninga alimun eta zat anu maha uninga bidati suduri anu aya dina pirang-pirang dada anu aya dina pirang-pirang dada bidati suduri anu aya dina pirang-pirang dada bima tegesna kana perkara bima tegesna kana perkara bima tegesna kana perkara fil qulubi anu aya dina pirang-pirang hate anu aya dina pirang-pirang hate fil kulubi anu aya dina pirang-pirang hate wa minhu jeung eta tetep tisawarehna tina eta perkara jeung eta tetep tina sawarehna eta perkara wa minhu jeung eta tetep tina sawarehna eta perkara ma ari perkara yudmiruhu anu nyumputkeun kana eta emma anu nyumputkeun kana eta emma yudmiruhu anu nyumputkeun kana eta emma saha haulai maranehna saha haulai maranehna.